Sampurasun Rajah pun sampun nyaparalu, pun sampun nyaparalu kaluhur kasang Maha Agung, kahandap kasang Batara, kabatara kabatari, kabatara nagaraja, kula sewe siwi pajajaran, sejamukakeun turuk cumpu nu karuhun. Sanduk-sanduk ka para rasul, ka para nabi, ka para wali, ka para karuhun sadayana, jembarna ka para pujangga. Nedawidi ka Gusti, sejanyuk ceruk galur kapungkur, mapai laratan baheula nu natrat dina tutulisan, nu kacampak ku rasa, nu katoel ku hate, katepi ku pikir, kajeung ku panempo, pangwuwuh na basa lisan, nu tumuwuh turun temurun, tejuuh ku ciibun, teluntur ku waktu, telaas ku zaman. Budaya Sunda tetap ajeg, sanajan geus rea nu leungit dina jiwa manusia Sunda. Pangtepungkeun jeung para lelembutan, wirah kuring ku kawakilan. Atuh deui sejaamitan ka para lelembutan, nu kakurung ku wawangunan, bisi kageuleuh, kakeumehan, katajong, kakoer, kagandengan ku perilaku manusia. Kaula rek nyandak warisan manusia, kudu runtut paut anut patut ka manusia. Ulah iri, ulah dengki, jail kaniaya ka manusia. Car Rampes. Insun medal, insun madangan, kaula bijil nyaangan, ceuk uga sumedang teh ngarang-rangan, kiwari sirungan deui, hanjuang jadi perlambang, cacandran dayeuh Sumedang. Kutamaya panganjreukeun nu baheula, jadi ciri kadijayaan. Diriung ku gunung-gunung, gunung puyuh pangupukan, Palasari Mawasari, gunung Konci jadi saksi. Tampomas nu mawa endah, matak sungkan norek mulang, patanina sugih mukti, padagang saruka senang. Pangagung jeung rahayatna, runtut raut sauyunan, dina ngudag kamajuan, singkil sabilulungan, ngalaksanakeun pangwangunan, bari nyakal daleg agama jeung dari gama, dibalur jejer Sumedang tandang nyandang kahayang.